Allahu Allahu Allah Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in asbat tabi'in. Al-mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, para tokoh masyarakat, oge para habaib nu alhamdulillah dina saah ieu urang babarengan jeung para zuriyah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu malah mandar ku hadirna para habaib. Mudah-mudahan urang jaga di akhirat diaku ku para zuriat Kangjeng, leuwih-leuwih ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiai-kiai nu sarepuh araya di dieu, nu setengah baya, nu anom, para santri geus karuhan oge kurage mawa kiai deui nu alhamdulillah kiai bawaan kula beda jeung nu sejen, rada khawarik mundahar batur geus eureun nya nama terus bae tur mun aya sesa teu meunang meleng, rada khawarik horeng tileuletik pamalingan nya nama. Eta watek datang ka kuari. Masya Allah. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Padahal sim kuring mah geus wanti-wanti ulah pudlah nu sejen bae, geus teu pati dibere resep ririungan jeung lalaki mah. Komo peuting kieu mah beda ambeuna ai jeung lalaki komo jeung si ieu mah aduh. Meureun bawa ti ajal namanya, tapi kulantaran meureun geus aya tulisanana atuh rada dilambatkeun, dimaksudna supaya diteruskeun acara. Ka dieu teh tinggal doa balik. Wih, dereng dimulai ge. Lah iya. Masya Allah, gendeng kabeh iki. Wengi ieu urang mieling ka almarhumah nu 4 tahun silam anjeunna dipundhut ku Gusti. Ngora keneh sebenarna mun pasini heula mah ta malaikat Israil ojol jeung ieu. Maksudna ja ieu mah geus kamangpaatanana. Tapi kulantaran teu bisa ojol jeung teu bisa disogok malaikat malain cara Ki Pudoli Ki Sopa tama kiai rorongsokan masih kena bisa disogok-sogok malah tama malaikat mah teu bisa lantaran dibere dahareun tara dahar, dibere inumeun tara nginum, sekalipun dibere spring bed tara sare, dibere bidadari artis cara nu kaimpi ku Ki Sopa tadi embungeun malaikat mah tur malaikat manurut pisan ka Gusti Allah. Eueuh nu maksiat malaikat mah. Mun hayang ningali makhluk Allah anu teu pernah maksiat malaikat. Mun hayang ningali makhluk Allah nu salilana maksiat setan. Nu kadang-kadang maksiat kadang-kadang taat bawaan kula. Ngan lobaan maksiat hampir nyarupaan ka setan. Ku ayana manusia mah antara malaikat jeung setan atuh disupri titah nuturkeun instruksi Gusti Allah melalui syariat, melalui thariqah, melalui hakikat. Lamun bisa ngabersihanana leuwih ti 50% naik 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 ambeuna seungit kos malaikat. Lamun teu bisa ngabersihan terus we kahandap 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 maksiat bajidor jeung sajabana atuh baueun malaikat ge. Mantak malaikat eta selalu ngambean sirah Haji Pendi hangru bau karunggoni cek malaikat. Ya Allah ya Rabb. Lamun hayang urang nyarupaan ka malaikat urus awak make fikih. Tapi lamun diurus sakadar make syariat fikih doang mah kadang-kadang ngan zuhirna doang nu bagus. Jubah ngangsar ka handap, sorban make tilu, jubah make tilu, naik angkot atuh teh mah kudu dibawa ke grogol. Iya zohir doang mah kos kitu, katipu urang ku zohir. Encan seungiteun malaikat teh, tapi ketika dirarapi batinna ulah aya panyakit-panyakitan, ulah aya panyakit-panyakitan, panyakit di antara anu geus merambah di urang deket teuing ka makhluk poho ka khalik, sehingga make jas hayang ka alam ku makhluk. Ulah dehem biasa bae sih, make sorban hayang ka alam ku makhluk. Teu meunang salah warna, kudu akur luhur jeung handap, teu besi teu ka alam ku makhluk. Nah ieu teh calon calon dan nu kos kitu teh. Pisateun. Bersihan geura ge tina panyakit-panyakit sebab urang teh baheula suci ketika diturunkan ka dunia diasupkeun ka jasad loba watek-watek di jasad mata ceuli irung sungut jeung sajabana roh urang teh milu ka perwatakan eta ketika kaluar deui teh maot atuh bobolokot. Inilah nu dikhawatirkeun teh ketika urang maot ternyata roh urang teh henteu suci sakumaha anu pertama. Sedangkan nu bakal menghadap ka Gusti Allah teh lain awak. Ketika roh keluar awak urang nama dicengcerikan, dipandian, dibungkus, disolatin, dibawa ke kuburan, dikubur nu kamari di komandan-komandan anak buah malah nincekan, nu kamari di bapak-bapak anak jeung incu nincakan kuburan, bahkan anu kamari di buya-buya di mama-mama murid lagi milu nincakan ngagoler di jero kuburan. Nu kamari ieu di dunia teu meunang salah sare teh kudu aya kipas, kudu aya AC, kamar kudu gede bae jeung kudu harum bae. Kasurna ge teu meunang salah, inoak maaf kir kudu spring bed bae. Masya Allah kari make baju teu meunang salah, make sapatu teu meunang salah. Isuk pageto mah geuninganan asup ka kuburan boro-boro aya spring bed, boro-boro aya kipas, boro-boro aya AC, usik-usikan ge hese di jero kuburan. Eta mah jasad. Ternyata anu menghadap ka Sang Maha Khalik mah roh urang. Naik ka luhur langit kahiji, mun bagus bisa langsung ka dua, mun masih kene bagus langsung ka tilu, ka opat, ka lima, dan selanjutnya. Ketika bagus karak ku Gusti Allah disuprih titah turun deui ningalikeun jasad nu keur ngagoler di imah. Oh, eta teh awak aing. Urang teh geus terpisah ketika dipandian milu urang neuleukeun, ketika dibungkus halapis dua lapis roh asup kadinya set dilapis katilu urang aya di dinya, terus dibungkus di talian sing kenceng nalian rek jadilah pocong dibawa ke masjid kadenge saha imamna, saha anu berit ngaberitakeun sebab roh urang aya di di dibawa terus ke kuburan milu urang. Masya Allah, lamun nu bagus indah, tapi lamun nu goreng roh urang naik ke langit ditanya roh saha ieu? Urang pondok. Coba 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 bukuna coba. Barang di deuleu ya karim, ieu mah subuhna koboan. 90% koboan. Cak malaikat teu narima nu kobo. Ieu mah ye terus dagangna oplosan. Teu beres ieu mah ye. Dijejak ku malaikat. Dijejak. Terus ka handap set. Jadilah ririwa. Sapondok sarieuneun kabeh. Asal maghrib kunci lawang besi air ririwa Haji Pendi. Main kuluhum kuluhum. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah. Inggris seperti etalah bakal terjadi di diri urang. Mentak Jelema teh hayang masantren, inget duh roh aing bakal berhadapan jeung Gusti Allah. Ngaji ah, pesantren keun ku kolotna, gampang dunia mah. Loba nu teu sakola ge sararugi, geus diatur ku Gusti Allah. Ngaji sia, ngaji, Masya Allah, nurut budak bu 10 tahun dikobong nanti pasantren samakna tuh balik-balik. Jelema mah ngalayang, Masya Allah, teu pernah ngaji 10 tahun ngan betah bae di pondok. Sakitu ge geus jadi ahli sorga mondok. Ih, sok bener sih, saya betul percaya. Teu ngaji bae geus jadi ahli sorga. Atuh gua mun ngaji, Masya Allah. Teh ieu pondok sebab naon? Atuh pondok makan jelema ngan ka majelis, ka ieu ka majelis, ka pondok, ka masjid, ka majelis, ka pondok, atuh tambah. Allah ari. Tuh. Ya. Nah, ku inget na aya alam itu sakumaha nu ku Kangjeng dicaritakeun rempan. Rempan ah mondok ah, sageus mondok terus bisa ala kadar cacarakan ah make ah sanggeus make kajun teuing bajidoran ku kumaha ge hasil masantren mah ujung-ujungna mah ujung-ujungna tetep bae inget ka Gusti Allah. Loba anu tadi nama santren balik jadi calo, loba nu bebeja kakula nu kuari hirup keneh ge mantan-mantan calo loba. Tapi nyana merenung bae kieu bae cek nyana aing mondok sebenarnya mah baheula 15 tahun kok iya aing jadi babaturan jeung lurah, kunaon haju aing jadi calo cek nyana, mending mun sugih jantan gas geusan aing mah jadi calona, ditinggalkeun lurah langsung balik ka imah. Cek pamajikan kok kalain deui kuari mah aing deuk nyai kuari mah gitu, lain nyai-nyai kitu pan ieu dapur ulah mikiran dapur geus pokona mah ngaji. Waduh, sok waduh, sok jasa teu percayaan pamajikan mah, teu percaya bari hirup keneh mun dibejakeun ngaranna sok ngaji bae ka Cilongok. Kitab diteangan deui ku nyana, mana ieu kitab aya kabeneran geus ku geget kitabna bawa deui ku nyana ka Cilongok. Bang ngaji di hareup bae nyana bari nundutan-nundutan geus kita aja ku kula bari bari ngaji lah cek nyana jadi calo geus cek nyana sugih henteu cek mending ngaji bae lah. Ujung-ujungna ku hari ngaji bae, ngaji bae, Masya Allah haji berkah deh. Cek pamajikanna keur jadi calo kuari cenah nyai jangan jadi kiai cek nya teh ngeunaheun tarariis datang ke dapur ge tariis. Masya Allah, ujung-ujungna geura ge ujung-ujungna buku kula dicaritakeun nu baru ka pasantren aya anu jadi ustad doang boga majelis taklim loba nu tadi nama santren aju ku hari andieub loba ta santri mah ujung-ujungna mah hampir husnul khotimah bae. Beureun eta tapak di pondok ngadapang urut ngadenge-ngadengekeun terus milu teu bisa nageh jang diri nama aya tah masantren deuk ka mana tuh urang nyedek balik ka ditu deh. Iyalah jelema lamun percaya maot, percaya teu percaya aya jadah ge keyakinan mah jadulurna ge pararaeh. Sageus teu percaya maot bahwa di jero kubur teh bakal aya pertanyaan. Sageus teh aya pertanyaan bisa ngajawab apa henteu? Lamun direnung encan engke bakal aya mauqif, engke aya mizan, engke bakal aya jembatan siratal mustaqim. Moal bisa ka sorga tanpa jembatan siratal mustaqim. Renungkeun coba ge eta pasti hate letikna. Duh heuy aing mondok bae lah cek. Loba nu ka Cilongok ge, kiai cenah kula deuk mondok bae kumaha kiai bae bekal teu mawa pan atuh. Jadi kieu ieu. Lalakon teh jadi nyedekkeun ka aing kabeh. Oh masalah sih aing deuk. Oh masalah. Nah, seperti etalah nu bakal kajadian. Roh urang nu bakal berhadapan jeung Allah. Ketika asup ka jero kuburan, anu ku urang sok dicaritakeun nya sempit, nya poek, nya sepi, ternyata lain. Di kuburan teh horenganan pohara rame. Moal Kangjeng Nabi, Allahumma wasi' qabrahu wa nawwir qabrahu, atupan meureunnanan gede kuburan teh ku doa Kangjeng. Cahayaan berarti kuburan teh dina Ibanatul Ahkam pan dicaritakeun. Nah, rame di jero kuburan teh. Cek Imam Ghazali, saha anu nyebutkeun bahwa di jero kuburan sepi, ternyata begitu datang ke kuburan, Masya Allah, rame. Rame teh lain lalagan, rame. Kapanggih, ieu saha kasep amat? Oh, abdi teh salat nu 5 waktu. Masya Allah. Hari ieu ye abdi tahajud. Ari nu ieu ye abdi duha. Ya Allah ya Rabb. Hari ieu abdi teh jariyah. Ari nu ieu ieu teh ngabonceng babaturan ngaji teh. Ya Allah ya Rabbi. Ari ieu ye saha ieu ye nu kasep amat? Abdi zikir cenah. Nu ieu ye ieu sholawat. Masya Allah. Ari ieu ieu muludan cenah tah abdi sok nyumbang aqua teh hiji. Palingan rada leutik sia mah ieu. Aya kamera rentul di jero kuburan teh. Ya Allah. Ulah disangka di jero kuburan teh sepi, orang bakal kaparangi. Sok geura ge Haji Pendi maot kapanggih. Ieu sahi hideung amat ieu bohong. Ari nu ieu ieu Jubaid amat Jubaid amat ieu ieu nipu. Ari nu ieu wah ieu mah maling karung. Araya kabeh rame mengaji orang di jero kuburan. Araya kabeh di jero kuburan. Masya Allah. Kaparagi orang kuburan teh ya karim. Cak saha sepi rame. Rame. Nu mantak para aulia Allah mah, para solihin mah maot eta kan istirahat. Nikmat nu kamari sibuk ku ibadah. Kuari jero kuburan istirahat, menikmati hasil daripada amal-amal ibadah. Nginaheun ngadenge Kangjeng Rasul, ngadenge para sahabat, ngadenge para tabiin, ngadenge para aulia-aulia Allah. Beuh, dongeng geus ambalayah jasa, ngadenge para ulama-ulama solihin. Indah maot eta, nikmat istirahat. Barang ngadenge Haji Pendi maot. Sieun perasaan. Babaturan nu karitu malulu. Aduh, tah ragap diri urang ketika urang maot, saha nu bakal jadi batur urang di jero kubur. Anu ngabibitian di jero kubur terus ngabarengan ka mauqif, ka mahsyar, anu bakal bareng terus ketika ditimbang amal, nu bakal bareng nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Saha batur urang? Apakah balak genep nu bakal bareng? Ayo sia. Tah ieu. Batak Kangjeng Nabi ditaros ketika Kangjeng Nabi nyarioskeun alam bako, alam kubur terus alam mahsyar, sahabat kabeh rimbasak aya nu naros ka Kangjeng, ya Rasulullah, aya mangfaatna henteu sih urang lamun ngabatur jeung nu soleh? Cek Kangjeng Rasul, atuh di dunia bae lamun di dunia babaturan jeung nu soleh aya henteu mangfaatna? Iya tuh kan tenan cek para sahabat. Di dunia lamun ngabatur jeung nu soleh nikmat perasaan. Mun urang boga babaturan nu soleh solehna dina bidang ilmu, urang nanya naon bae dibere tilok dipelit-pelit. Urang babaturan jeung nu soleh di bidang dunia nyana aya duniana, urang minta bantuan tara dipelit-pelit. Urang minta bantuan ka Haji Pendi hating. Hating. Cek jana teh sia datangna ka dieu minta bantuan bae aing dibantuaneun sia. Asana nyeri perasaan. Tah eta mah toleh nu geus ngaranna teh. Beda aya sod aya to. Tah mun babaturan nu soleh selalu ngangeunahkeun. Nyana gagah, urang lemah. Ketika urang minta bantuan ka nu gagah, gagahna soleh. Ah, kos uruskeun kos kitu bae geus tanggung jawab sia mah tenang bae. Urang memehna naon geus senang bae. Ngeunaheun boga babaturan soleh dijabarkeun lah ku Kangjeng Nabi sakumaha di dunia urang babaturan boga babaturan nu soleh aya mangfaatna, atuh di akhirat ge sarua. Mantak kabeh kaharareup sahabat teh. Aya naon sa Kangjeng Rasul kok kaharareup? Abdi mah hayang ngabatur jeung tuan bae abeh di akhirat ngeunah. Cek kabana bae abdi mah deuk jeung tuan bae. Kajen teuing ku kumaha ge sebab ucapan tuan engke bakal terbukti di akhirat. Abdi mah kajen ku kumaha ge deuk jeung tuan bae. Tidinya tidinya cek Kangjeng Rasul henteu kudu jeung kula, kula mah geus puguh cek Kangjeng Rasul. Insyaallah saha bae oge boro nu kazamanan kuari anu henteu kazamanan dia terus datang ka tahun 2018. Wow, atuh disapaatan bae cek Kangjeng Rasul. Kuari mah pilih bae tah para sahabat anu kira-kira soleh saha kira-kira sok kadinya Kangjeng Nabi na ngaleos kabeh karumpul ka Sina Abu Bakar Siddiq. Ngariung cek Abu Bakar nanaonan dia kami mah hayang jeung tuan bae. Iya tuh itu pan aya Sina Umar aya henteu iman nu geus kanyahoan Umar mah galak cek teh. Cek Umar nanaonan sia. Kabeh ngariung jeung Sina Abu Bakar Siddiq kami mah hayang bareng bae jeung tuan. Sebab ucapan Kangjeng Rasul seperti eta. Diriung-riung ka mana bae Sina Abu Bakar Siddiq lantaran lain di dunia engke di akhirat manfaatna. Nah, lamun kuari urang boga batur anu soleh kemudian engke di akhirat deka saha deui urang minta tulung ja ka si eta mamanya teuing nya nagari weuheun urang minta tulung haji tulungan boro-boro jang sia aing ge ieu dirante gitu. Waduh, pan eta ngeri urang gos gitu. Nah, iyalah keistimewaan ucapan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok teangan pibaturan urang nu soleh ulah jang di dunia, jang engke di akhirat. Di dunia malah gampang, di akhirat. Dan mantak teangan kuari minimal haji soleh gitu tah lah. Eta nu ngaranna soleh. Aya di Cilongok ge. Ngaranna soleh tapi main gapleh bae teh. Barang di dieu KTP KTP na urang rimpak sia. Dulur Kipudoli deh. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, hati-hati urang hirup ulah eleh ku hewan-hewan. Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun ana Madinatul Ilmi wa Aliun babuha. Ngagelok kabeh di sahabat, pih hebat amat Ali. Ana Madinatul Ilmi, kula gudang ilmu, wa Aliun babuha. Teu kudu nanya ka kula cek Kangjeng Nabi, tah minantu kula. Mejeuna Kangjeng Nabi mah boga minantu teh Sidina Ali. Sedang lamun Haji Pendi boga minantu nu kuari sedang keneh sarua. Akur lah lamun ieu na ngabohongna 5 minantuna 10. Betul, lebih dahsyat teman berarti nya. Tah, Sidina Ali. Didareketan go sahabat Sidina Ali. Ali moal misleuk ka jeung kumaha ge ieu ucapan Kangjeng. Eh naon? Kula mah deuk nanya bae soal zahir mah gampang. Soal zahir mah teu kudu ka anjeun. Kula mah rek nanyakeun teh soal batin. Soal naon? Kula mah deuk nanya teh eta bae lamun hayam tah hayam nu kadenge ku anjeun sasadana kumaha? Aya nu kadenge ku ente? Nu kadenge ku kari mah kongkorongok. Komo hayam Cianjur mah. Napas urang geus beak nya encan. Pelung Cianjur pohara eta. Wih. Cek Sidina Ali nu kadenge ku kula mah lain eta, nu kadenge ku kula mah hayam teh bahasana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Masya Allah. Saha urang nu bisa ngadenge suara hayam model kitu. Tapi kadenge ku Sidina Ali mah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Mantak Kangjeng Nabi nyunahkeun urang boga hayam jago warna putih sukuna koneng. Moal aya di mana ge. Sukuna koneng kok moal aja mah. Hese. Tah eta sebab naon? Eta teh horeganan baca zikir subhanallah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Sedangkan bahasa eta teh bahasa nu sok dibacakeun ku malaikat Jibril alaihissalam. Ketika turun ti langit macana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh, ruh teh malaikat Jibril. Dek naik deui maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh, babacaan malaikat Jibril. Bisa kakalayangan sadunia maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Hayam jago babacaanana eta. Baca coba ku Haji Pendi. Subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Keur naik mobil nabrak. Aneh aing mah nya. Heueuh aneh. Lain salah babacaanana. Sungutna meureun nya. Heueuh sungutna ieu. Teu akur jeung kolbu. Jadi ceplakna teu akur jeung tapak. Ih, ulah kikituanan. Kabehan. Subuhun kudus. Masya Allah kari. Teh itu bahasa hayam. Sidina Ali ditaros deui, tuan. Ari eta sih bangkong, bangkong. Kumaha eta bahasana? Bangkong bahasana subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Bangkong mau aja subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Teu eureun-eureun. Kadenge kurang kok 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 kok. Horengan subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Eta bahasa bangkong. Coba bahasa Haji Pendi, goni karung, goni karung, goni. Atuh masih kene muliaan bangkong jeung si ieu mah. Masya Allah karim, guys, kuari mah urang manggih bangkong, usapan, manggih si ieu tinju. Hebatan bangkong. Masya Allah karim. Satu ketika aya si Mbak lulumpatan ka imah ba'da subuh, si Mbak aya naon Mbak, ada apa? Saya kaget cenah tadi malam. Kaget apa sih? Kaget kok saya ngedengar suara perkutut saya. Kok bahasanya bukan suara perkutut yang kedengar sama saya. Ih, luhur amat ya si Mbak. Apa yang kedengar sama Mbak? Kedengarannya ilallah la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah. Masya Allah Mbak. Mbak itu jam berapa itu bangun? Jam 3. Kok bisa bangun jam 3? Mau ke pasar sekian teh. Terus dagang sayur. Terus itu Mbak kok bisa mendengar gitu? Emang suka ibadah apa? Saya mandi dulu, setelah mandi sholat tahajud. Setelah tahajud baru saya ke pasar. Begitu saya mah kalau mau ke pasar. Masya Allah tuh palingan bisa ngadenge. Itu jatuh pernah aing mah ngadenge ti sia kos kitu. Atuh hebatan si Mbak daripada tukang karung mah. Atuh nya mah hudang malah nu dihandap leuwih ti heula hudangna. Oregangan. Masya Allah kasih Mbak bisa dibukakan hijab ku Gusti Allah meureun nol hatena di Cilongok eta. Kula kaget eta kasih Mbak, ya Allah ya Rob, horenganan hudang, mandi, wudu, tahajud, beres terus berangkat jam 3 ka pasar. Satu ketika ngadenge suara perukutuna seperti eta. Sarua jeung nu dijabarkeun ku Sidina Ali karramallahu wajah. Ana Madinatul Ilm wa Aliyun babuha. Pohara. Nah, ilah lamun dicaritakeun hewan-hewan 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 ditataan ku Sidina Ali, bahasa onta, bahasa sapi, bahasa jamus, bahasa munding, bahasa berbagai hewan-hewan hewan-hewan hewan dijabarkeun ku Sidina Ali. Hebat amat eta Sidina Ali bisa nyahueun ka bahasa-bahasa hewan. Luar biasa teh Sidina Ali. Masya Allah. Nu mantak wajar lamun terus bae urang ngahadiahan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Horenganan kos kitu. Atuh pan sia mah mun maot anakna ge wallahu alam hadiah wallah henteu. Heeh. Anakna misalnya itu bapak udah meninggal, biarin aja. Enggak tuh lu jarang. Ya, lagi hidupnya juga begitu. Ulah sampekeun ka kitu tah. Tanamkan coba rasa kecintaan anak terhadap urang abeh ketika urang geus ngagojod di jero kubur, anak bisa hadiah ka urang, anak bisa ngiriman, teu butuheun jeruk anu di kuburan mah butuheun ge Fatihah, doa, Quran. Cenah ieu loba jeruk niat hadiahna ieu kabeh kadaharan ganjarana jang ahli kubur. Ya Allah ya Rabbi. Tuh seperti etalah. Mantap kula begitu zarah ke Habib Lutfi do haju ngobrol di luhur. Duaan, lobaan. Cek nya dongeng kieu cek Abdul itu. Ada dulu ada seorang santri ziarah ke kuburan. Begitu ziarah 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 sering di situ, nggak ada kerasanya. Ziarah kok nggak ada kerasanya? Bebeja tah ka guruna. Begitu bebeja ka guruna. Saya ziarah udah berapa lama ke makam itu, tapi nggak ada kerasanya, Tuan Guru, ini bagaimana? Ziarah kemana? Ke makam yang di sana. Atau kenapa ziarah ke situ? Emang kenapa? Ye, itu mah garong. Kenapa diziarahin? Tah, si hade tah. Urang bisi salah zarah. Horenganan jerona garong. Kuari kan loba nu maruncul-maruncul, mantak kula harita ngalarang aya kuburan-kuburan anyar dizarah ulah bisi garong. Atuh cenah dizarahan mah garong ge teu nanaon, lain teu nanaon kitu ulah bisi salah tekad. Oh, aya baheula hiji kuburan rame dizarahan. Kuncena ge datang ka sugih. Kuncena sugih lantaran nu zarahna loba jasa. Boga anaknya na hiji-hiji da lalaki. Kulantaran nyana deudeuh jasa ka anak, nyana ka anakna ceng masantren bae nya. Kuh kana ka daerah anu baheula baheula masantren teh dibekelan terus dibekelan himar. Tah ieu ieu jang paranti di pondok berangkat nyana ka ditu. Pertengahan jalan himarna kurang parah paeh. Begitu paeh bingung nyana, waduh ya himar hiji kendaraan paeh. Huluh ieu wasiat di kolot ah kubur ah dikubur ku nyana. Karunya jasa ka himar. Geus dikubur, disiram, geus disiram terus nyana kieu bae ngahuleng. Aya tah urang dinya. Emang ieu saha nu paeh? Ahli ibadah cek nyana. Wah, ahli ibadah muhun cek nyana teh. Atuh cenah urang zarah mangga dizarahkeun teh ku anakna. Zarahkeun ila hadarati ahli ibadah Al-Fatihah. Milu nyana. Oh, bebeja teh sia teh. Woi, aya ahli ibadah di ditu maot, ieu urang zarah, zarah dizarahan dizarah. Nyana jadi kuncena teh teu jadi masantrena. Teu jadi masantrena. Masya Allah. Terus bae nya mah jadi kuncen deui di dinya. Kasedot buti bapana nu biasa zarah ka kuburan nu sok dizarahan ku bapana teh ya, ngagelok kuari ka dinya. Bapana ge kaget, kok nu zarah jadi sepi cak keneh ieu. Aya kabar di anu cenah rame jasa. Begitu datang ka ditu nyana hayang nyaho kuburan saha ieu cak bapana. Waduh, aset jadi kurang ya aset. Masya Allah datang tadinya barang di deuleu kuncen aja mah aja mah anak aing. Masya Allah sia ieu jadi kuncen. Oh, teu jadi masantren. Henteu emang kunaon? Himar paeh bah. Aju, aju dikubur di depan loba nu zarah. Kukula di bejaan ahli ibadah. Masya Allah, bisaan sia. Nyebutkeun bisaan. Iya, tuh itu atuh kasedot ka dieu nu abah. Masya Allah, masalah lah. Kula alhamdulillah kuari mah geus bisa nyieun imah dan lain sebagainya. Keke bah, ai abah sih eta ngazarahkeun itu, eta sesah kuburan sah. Ih, atuh mana ieu cak. Oh, atuh sarua eta mah. Horenganan itu mana ieu anakna. Tah horenganan sing hade kukucuran duit teh horenganan kumaha ti luhurna. Baheula teh hasil nguncen anakna jadi kuncen deui. Baheula teh duit teh ti mah himar kuari jadi himar deui anakna anak himar. Nah, ilah pendidikan sufi ulah sambarangan horenganan. Lamun carita almarhum abah baheula masantren di Kosambi, kemudian aya santri maling, maling peuteuy geus kitu dahar bareng cak abah teh ieu peuteuy nang di mana? Tah meunang ngala tinu tatangga. Ulah didahar cak abah teh bahaya sia. Eta keur di pondokna keneh geus bisa amanat ulah didahar aya nang maling mah. Pan si ieu mah lain nang di mana teh sia? Nang maling aya keneh. Urang orag yuk. Kan beda bahasa lagi mantap kos kieu teh bentukna. Di pondokna keneh kudu dijaga. Masya Allah, Masya Allah. Nah, ieu lah horenganan kokocoranana ti mana sing hade. Pernah aya hiji jelema usaha, sagesa usaha boga anak opat. Boga anak opat. Nyana masantrenkeun anak nu opat teu sambarangan ngabiayaan anak. Sanajan usaha baheula mah ya awi, baheula mah giribig dan lain sebagainya, tetapi usaha anu jang ngabiayaan anak mah nu dianggap halal lagi halal mah pisan. Henteu diakurkeun, henteu dicampurkeun jeung hasil usaha-usaha nu sejen. Nah ieu anakna nu opat-opatanana jadi kiai kabeh. Biaya Masya Allah. Sok kuari ngaji pendi ngabiayaan anak hasil ti dagang karung, ulah dididik tak anak ku nu sejen nyaho we ka karung. Asal dideleu ku anakna. Oh karung ayam. Dideleu oh karung goni. Oh iya oh karung nyempet. Aya oh karung nyempet. Nyaho sorangan sebab bensinna. Bensinna. Nu mantak para habaib kahandapna jadi habib, jadi habib, jadi habib, jadi habib, jadi habib. Tetesan ti luhurna habib, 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 habib. Tuh. Mana kieu anak kiai ge kahandapna engke ge minimal jadi kuyai nya na. Kuyai. Kuya dicai. Lamun kiai na apik baheulana duit ti pamarentah mah punya tilok di dahar. Ai leutik mah. Kitu pun kan? Lah ieu duit-duit bangsa ti calo-calo tara. Nah diapikan anak teu kudu usaha hese beleke geura ge bakal netes ka anak. Tapi lamun sambarangan nah ieu. Nah ieu teh urusan ngaji mah gampang. Udah ngaji naon babari kuari mah malah teu kudu masantren kuari mah pencet HP ndek ngaji naon di HP. Ndek ngaji naon? Ndek ngaji hakikat ge aya di HP. Ndek ngaji hakikat geus aya di HP. Masya Allah guru mursyid Mbah Google. Geus aya tadi HP. Mantak mararikung kabeh jelema. Ya aya kabeh. Tapi lain eta nu hese mah mengenal Allah nu kudu boga guru lain sakadar ilmiah. Sebab lamun eueuh guru hese engke nuduh-nuduhkeunana menuju Allah mah hese. Sebab naon loba penyakit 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 engke akibat lamun eueuh guru teu kaambe, teu kaambe. Anak himar ge engke dizarahan bae. Tapi lamun boga guru tek urang jeung Habib Lutfi be datang ka makam kaambe ahli tawakal. Urang zarah deui ka hiji makam. Gumo Gus Dur sarua. Ahli sobar. Nyahoeun bu. Begitu zarah Habib Lutfi seri bae. Ini mah bukan kiai, bukan wali, bajingan cek nya. Kaambeun. Misalnya teu wauheun jeung Haji Pendi ye, Haji Pendi maot, ajak Habib Lutfi ka dinya. Coba Bib, tolong zarahin ini siapa ini orang? Jaga ngantuk. Bakal kaambe ku ahlina. Nah, iyalah ahli-ahli Allah bakal ngambe karena kehakikatan, karena kemarifatan apaleun. Ulah salah, urang dek ngaji naon? Aya fan-fanna, aya guru-guruna. Ketika urang dek mengenal Allah, ulah sambarangan kudu ka ahlina. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ketika urang wau jeung Allah indah, ulah-ulah, ulah-ulah. Engke di akhirat, di dunia dongeng-dongengna. Ketika urang ngalobakeun zikir hatta yamtazija, sehingga ngahiji bilahmihi wa dammihi, teureun-eureun urang zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Emang eta la ilaha illallah atawa sholawat? Maca sholawat urang bakal ngahiji jeung daging urang, bakal ngahiji jeung getih urang. Ketika guru kula di Banjar, Kiai Haji Mumu putra ayah Banjar, sok ngedeng nya nama teh salat teh di masjid, aju kerek. Kadenge kan ku santri. Haju mali gundam berarti. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad. Kekerek deui. Ke malik deui. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman. Gundam na bae sholawat. Gundam na sholawat. Coba si ieu gundam. Ayo coba. Hayang nyaho coba ayo. Gundamna. Goni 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 goni. Kabawa gundam. Ahli zikir gundamna pasti zikir. Moal dibejakeun seorang kiai ahli ukudul juman, moal dibejakeun. Hirup keneh masalahna. Katabrak nya na. Dek. Begitu katabrak, masuk rumah sakit Bandung. Diimpus lah jana kieu beta sekiai teh. Kula ngalayat jeung guru kula ti Garut. Kadinya begitu ngalayat kan teu nyaho naon. Kunaon eta nya maca maca nazoman wa ma binal qawaidil muqarrarah idza atat nakiratul muqarrarah eta kan ukudul juman. Masya Allah kari eta eleng-elengan gundamna bae make ukudul juman. Coba sih iya, hayu coba salian ti goni-gonian ge pasti ge jurig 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 gundamna ukudul juman. Kula geudeung we ya Allah ya Rabbi, berarti nu aya di benak hate eta teh ukudul juman. Nah, ilah hatta yamtazija, ketika zikir terus-terusan bakal ngahiji bilahmihi wa dammihi atuh malaikat ge seungiteun, seungit zikir nu ieu, seungit sholawat ya kari. Nah, ieulah nu bakal beranian ketika maot di jero kuburnya na bisaeun ngajawab pertanyaan malaikat. Nah, loba jasa ahli-ahli Allah anu ditanya, "Man rabbuka?" Tanya segala rupa. Di, cek malaikat kok. "Man rabbuka?" Tunggu ditanya aing mah. Ji, pan begitu itu ditanya. Kaget dia lagi. Iya kan tugas sakjana. "Man rabbuka?" Bejakeun ke Gusti Allah. Ana inda zanni abdi bi. Tak Gusti Allah kumaha sangkaan hamba kaula terhadap kula. Aing geus boga sangka bahwa aing teh ya ieu teh salamet kajian kumaha ge. Ketika roh keluar boga sangka 100% salamet tina pertanyaan, maka ditanya-tanya. Ih, cek malaikat kok kieu amat sih. Laporan malaikat, Gusti, aya hamba Gusti ditanya kos kitu amat sih. Mondok dong. Dan lain-lain sebagai geus puguh Imam Sibawaih, Masya Allah karim. Sidina Umar kan di satu riwayat begitu ditanya, "Man rabbuka?" Malaikat emang can kenal Umar ya? Ya Umar. Setan ge sieunan ka Umar. Maka ditanya-tanya segala, hampura Mar. Satu riwayat seperti eta. Ya Allah ya Rabb, aya nu cinta ka Tuhan si Abdul Qadir. Man rabbuka? Abdul Qadir, cacak-cacak Abdul Qadir bae pakai jawaban salamat atuh komo ka Kanjeng Nabi. Man rabbuka? Muhammad. Wa man nabiyuka? Muhammad. Wa man imamuka? Muhammad. Atuh ka Abdul Qadir bae cinta salamat atuh komo ka Kanjeng Nabi. Meureun malaikat ge, kok ieu jawabanna Muhammad kabeh sih? Tanya. Wah, Haji Pendi, man rabbuka? Muhammad. Muhammad mana sih ya? Ya, cilaka sih ya. Muhammad Muhammad emang aing teu nyaho. Iya kampak ya. Gambaran ahli-ahli Allah mun urang macaan dina kitab-kitab sufi, Masya Allah indah jasa dengan berbagai jawaban-jawaban anu ngangeunahkeun pisan ka batin. Sebab naon? Asma Allah, sifat Allah jeung zat Allah na geus ngahiji di awakna. Jadi nu ngajawab teh lahmihi wa dammihi. Teu saeutik ahli Allah ketika terjadi peperangan ngucur getihna kahandap ngabentuk Allah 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 Allah. Aya nu ahli sholawat ngabentuk Muhammad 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 Muhammad. Batur seperti eta renungkeun jeung tafakuran coba diri urang mun maot getih urang naon, getih urang naon. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tina uraian kaula di awal tepi ke akhir ieu adalah merupakan jang memikirkan masa depan urang ti mimiti kubur datang ka terus ke alam mahsyar. Sing hade tetesan-tetesan sakumaha tadi kaambeun horeng ku malaikat oge ku ahli-ahli Allah kaambe, ulah salah zarah urang sing hade besi anak himar dijarahan ku urang ya, besi bajidor dijarahan ku urang. Tanyakeun geura ka ahlina sebab kaambeun ku ahlina mah boro-boro geus maot hirup keneh kieu ge kaambe. Kaambe. Gambe. Lamun Ki Hairun liwat ti jati ti ledu ka Cilongok nyana digelam kieu bae. Kaambe. Aya anu boga naon gitu ngaran? Aya anu boga teluh cak nyana kaambe. Dan lain-lain sebagainya ku ahli Allah selalu kaambe ngan teu meunang nyaritakeun. Geus urang lempengkeun kuari hate urang jeung keyakinan urang eueuh pangeran nu wajib disembah kecuali Allah. Allah anu ngatur segala-galana. Yuk urang muntayang segala rupana ka Gusti Allah, menta ka Gusti Allah jah hakikat mah kabeh ge ti Gusti Allah, menta dimantepkeun keyakinan urang ka Gusti Allah sehingga dosa-dosa urang dihampura ku Gusti Allah, amal-amal bagus urang ditarima ku Gusti Allah, terutama nu kuari di haolan mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan ku Gusti Allah di jero kuburanana. Urang nu aya di dieu mudah-mudahan husnul khotimah. Bi barakati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allahu Allah.